Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Syekh Nawawi rahimahullahu ta'ala nyarioskeun betapa pentingna seorang suami memberikan nasihat kepada keluargana. Salajengna Syekh Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumih nyarioskeun sababaraha kewajiban pokok suami kanu janten istrina sareng keluargana. Kirang langkung aya 5 kewajiban pokok seorang suami kanu janten keluargina. Nu kahiji wa ayyunfiqa 'alaiha, seorang suami harus memberikan nafkah ke istri sareng keluargina ala qadri wus'ihi, sesuai dengan kemampuanana eta si suami. Nu kumaha nu dimaksud sesuai kemampuan teh? Ai taqatihi wa quwwatihi, yakni sesuai dengan kemampuan sareng kekuatanana seorang suami. Berarti seorang istri tidak boleh memaksakan suami memberikan nafkah di luar kemampuanana. Akan tetapi jadi seorang suami di tengah-tengah kehidupan anu sakieu sulitna, bagi nu sulit mah henteu bae atuh. Ngan ieu mah secara umum masyarakat ayeuna kekayaan susah, sebab sagala rupa nararait. Timimiti harga minyak goreng nepi ka bensin, nepi ka sagala rupa we naik, nepi ka juot arek balanja teh. Sedangkan ari penghasilan sakitu-kitu keneh, bahkan mah menurun. Tapi leuheung keneh anu masih keneh boga penghasilan. Ieu lamun geus teu boga gawe anu matuh, penghasilan ge teu pararuguh. Nah, ketika menghadapi kondisi seperti kieu, seorang suami dituntut untuk mengerahkan seluruh kemampuan sareng kekuatanana supaya bisa terus menafkahi istri dan keluargana di tengah kesulitan. Selain ngerahkan kekuatan sareng kemampuan dohir, seorang suami harus lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadarru, merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala dan memohon supaya dimudahkan dalam mencari nafkah. Sebab la haula wala quwata illa billah, teu aya daya, teu aya kekuatan bagi siapapun untuk mendapatkan apapun dan untuk berbuat apapun kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang teu aya pertolongan ti Allah, tong boro-boro bisa ngadatangkeun beas sakarung, saremeh bae ge urang moal bisa ngadatangkeun eta beas. Kusabab ayana pertolongan Allah lah urang nepi ka mudah menjalani kehidupan ieu. Maka hanya orang-orang anu sombonglah, anu usahana teu daek dibarengan ku salat, anu usahana teu daek dibarengan ku doa, eta jelema sombong ka Allah. Sebab ketika seseorang berusaha tapi teu daek ngalaksanakeun salat jeung ngadoa, berarti manehna merasa dirina mampu hirup tanpa bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Wa ayyastahmila 'alaiha, sareng anu kadua seorang suami ge kudu bisa menahan dirina atas sikap jorek seorang istri. Terlebih-lebih istri mah paling gampang ngadat lamun resiko kurang, resiko dapur berkurang, geus pasti tensi naik. Tekaup salah saeutik cemerat-cemerut,
tekaup salah saeutik buat baut hareupeun salaki. Nah, ketika seorang suami menghadapi istrina model kieu, maka sikap terbaik bagi seorang suami adalah sabar. Idza adathu, terlebih-lebih ketika istri menyakiti seorang suami, bi ayyasbiru ala idaiha, seorang suami harus sabar sekuat mungkin menghadapi istrina anu menyakitkan. Wa yatalattafa biha, sareng seorang suami ge harus bersikap lembah lembut terhadap istrina. Bi ayyudariyaha bil ma'rufi, kudu bersikap ramah ka istri teh dengan cara anu baik, bergaul, berbicara dengan yang sebaik-baikna, ulah ngahina kanu jadi istri teh, ulah nyarekan kanu jadi istri teh. Naon sebabna? Fa innahunna naqisatu aqlin wa dinin, sebab ari istri mah kebanyakan anak kurang akalna sareng kurang agamana. Maksud kurang akalna ari istri mah sok lebih mendahulukan perasaan daripada akalna, sareng kurang agamana. Apalabah dia mah kumaha bapakna. Namun suami ngadidikna dengan cara baik, maka istri ge insyaallah bakal kabawakeun baik, bakal sempurna agamana. Wa fil hadisi, sareng dicarioskeun dina sebuah hadis, laula annallaha satarul mar'ata bil haya'i, seandainya Allah Subhanahu wa taala tidak menutupi seorang istri dengan sifat malu, lakanat la tusawi kaffan min turabin, maka pasti eta wanita teh tidaklah sebanding dengan segenggam debu. Mentakan seorang istri harus benar-benar menjaga kemuliaan dirina. Wa ayyaslukaha sabilal khairi, sareng seorang suami oge harus bertindak memperlakukan istrina dengan cara anu baik. Qala Ramliyu, parantos ngadauh Syekh Ramli fi Umdatir Rabih, dina kitabna Umdatur Rabih, laisa lahu durbuha ala tarkis sholati, seorang suami tidak boleh memukul istrina kusabab istrina ninggalkeun salat. Ai tegesna bal yaqtasiru alal amri kama qalahu atiyatun, akan tetapi seorang suami hanya diperintahkan untuk memerintahkan salat hungkul sakumaha anu dicarioskeun ku Syekh Atiyah. Wa ayyu'allimaha ma tahtaju ilaihi fid dini, seorang suami oge harus mengajarkan kepada istrina kana perkara-perkara anu dibutuhkeun ku eta istri dina agamana. Min ahkamil taharati, seperti hukum-hukum taharah, hukum-hukum bersuci, kal gusli, seperti cara mandi, minal haidi tina haid, wal janabati, sareng cara mandi tina janabah tina junub, wa kal wudu'i, sareng kudu ngajarkeun tentang wudu, timimiti anu sunnahna nepi ka anu wajibna, wa tayammumi, sareng suami oge wajib ngajarkeun ka istrina tentang tayamum. Etalah diantarana pokok-pokok usuluddin anu wajib diajarkeun ku suami ka istrina sareng keluargina. Wal haidi, sareng seorang suami ge kudu memberikan ilmu ka istrina tentang haid. Ai min kulli ma yata'allaqu bihi, tegesna seorang suami harus memberikan ilmu setiap perkara
anu berhubungan dengan haid. Hehehe, ikan tada hese. Naon sebabna lalaki mah paling sulit belajar masalah haid. Atau komo anu teu belajar bener, pasti moal ngarti bae geus kadituna. Cacak-cacak anu belajar oge lalaki mah hese memahami haid teh. Naon sebab pan sebab lalaki mah tara haid eta nu hese teh. Sedengkeun di antara na ilmu anu berkaitan sareng haid teh di antarana nyaeta kudu nyaho getih anu kuat jeung getih anu lemah. Pan ieu hese lalaki mah. Eta karak masalah hukum haidna. Encan ke masalah nu berkaitan jeung ibadah jeung salat. Makana saur Syekh Nawawi, falladzi la budda min irsyadin nisa'i ilaihi fil haidi, maka ari perkara anu daek tadaek anu wajib bagi suami memberikan petunjuk kepada istrina fil haidi dina masalah haid, bayanus sholawatil lati taqdiha, memberikan penjelasan tentang sholat anu wajib diqodho ku istrina ketika selesai haid atau nipas. Sebab ketika istri selesai haid atau nipas, maka ada sebagian sholat anu kudu diqodho. Ya wajib diajarkan ke bapak, ke ibu. Fa innaha, maka sanyanya ari seorang istri mahman qata'a damuha, ketika berhenti darah haidna atau napi darah nipasna kubailal maghribi, menjelang waktu maghrib, bimiqdari rokaatin, kalawan ukuran cukup untuk mengerjakan sholat 1 rakaat. Misalnya samenit deui datang waktu maghrib saat haidna, berarti moal kaburu sholat asar. Sebab waktu ka maghrib ngan samenit deui, can mandina, can wuduna, itu ieuna kumaha lamun kitu, fa alaiha qada'ud duhri wal asri, maka bagi seorang istri dalam keadaan eta wajib mengqadha salat duhur sareng salat asarna. Kumaha lamun bersihna tina haid teh waktu asar, salat asar masih keneh laluasa, maka seorang istri setelahna bersuci kudu mengqadha salat dhuhr heula terus ngalaksanakeun salat asar secara adaan. Wa idzan qata'a qubaila subhi bimiqdari rakaatin, sareng di mana-mana terputus darah haidna atawa suci nate menjelang salat subuh, kira-kira cukup ngalaksanakeun salat sarakaat. Misalna suci nate menjelang samenit deui ka waktu subuh, kumaha tah? Fa alaiha qada'ul maghribi wal isya'i, maka seorang istri wajib mengqadha salat maghrib sareng salat isya. Wa hadza sareng ari ieu anu bieu dicarioskeun tentang ngajarkeun salat qadha kanu janten istri, aqallu ma yura'ihin nisa'u, eta teh paling saeutik-saeutikna suami memberikan ilmu tentang haid ka istrina. Kitulah numutkeun Syekh Nawawi dina kitab Uqudul Jen. Syekh Nawawi ngutip penjelasan ieu dina kitab Ihya. Selain ngajarkeun tentang toharoh wal ibadati, seorang suami wajib mengajarkan istrina tentang ibadah. Ibadah anu mana? Ai fardhiha, tegesna ibadah anu wajib bagi si istri, wa sunaniha, sareng ibadah anu sunnah bagi si istri. Min sholatin, misalna seperti sholat, mimiti sholat sunnah nepi ke sholat wajib,
kudu diajarkeun ta ka istri. Wa zakatin nya kitu di zakat, wa saumin sareng puasa, wa hajjin sareng ibadah haji. Nah, etalah diantara kewajiban-kewajiban pokok seorang suami kanu janten istrina. Kumaha cenah lamun suamina teu mampu ngajarkeun anu bieu disebutkeun, fa in kana rajulu qaiman wallahu a'lamu bissawab.